Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu. Manco mania dongeng di mana wae ayana tepang dangu deui sareng akinya. Di acara anu maneh nyaeta dongeng Sunda di channel Tepas Sunda. Masih nerasakeun hancan katunda dina jejer carios Jawara Pedang Dewa ayana teh tos dugi bagian ka-81. Kumaha terasanana urang Bandungan wae sasarengan sakedap deui. Kumaha daramang sadayana, alhamdulillah pami daramang wanya sehat lahirna, sinarang batina teu kirang naon-naon, tetap dilancarkeun rezekina, dicembarkeun manahna, oge digampilkeun sagala urusanna monggo Allah Taala. Amin ya rabbal alamin. Ngeunaan anu nuju viral nyaeta Mang Arteri Radahlan. Anggota DPR-nya anu suntal sentil nu hoyong mecat jaksa anu nyarios Sunda panggeuing pikeun urang sadayana dinten ieu saurna parantos nyuhunkeun dihapunten ka masyarakat Sunda Mang Dahlan teh nya di kantor DPP PDIP tapi terang seterasna kumaha. Mung ieu teh hiji panggeuing pikeun urang sadaya mah yen bahasa indung bahasa urang salerea nyaeta bahasa Sunda. Hayu urang genyot deui urang mekarkeun urang mumule deui pamirsa nya. Seueur carana mah salian ti urang mikawanoh atanapi ngawanohkeun nya. Seni-seni budaya Sunda kamurang kalih murang kalih urang oge urang ajarkeun bahasa Sunda kamurang kalih atanapi turunan urang boh ka incu boh ka alo nya supados naon supados murang kalih urang ayeuna kapayuna tiasa nyarios bahasa Sunda anu sae boh kanu loma, boh kanu saluhureun, boh kanu sahanapeun kan benten-benten. Ulah asal tabrak wae kitunya. Aya tetekona, aya tatabahasana. Aya babaran kecapna ya kandaga basana sareng macem-macem nanya. Kitu. Kan ayeuna mah seuseurna teh murang kalih ayeuna ku kolotna tanapi ku sepuh-sepuhna nya. Diajak nyariosna bahasa Indonesia, bahasa Betawi. Malah dia lajar kena bahasa Inggris sadidinten teh di perkotaan mah pamirsa sok mineng mineng ngarenge akinya gitu kadang nyalira sepuh ajak ngobrol hatanapi nyarios ka murang kalihna boh anu alit boh anu tos ageung gitu nya ku bahasa Indonesia sae bahasa persatuan eta teh kedah dirojong oge ku urang mung urang ulah dugi ka leungiteun atanapi henteu tiasa engke murang kali urang kana bahasanya lira bahasa Sunda mangkaning pan sadeui nerasakeun upami generasi generasi mudana tos teu tiasa nyarios bahasa Sunda pegat panginten kalituna incu buyut jangga warang seksiuk mawurnya. Tetiasa bahasa Sunda engke kadituna sadayana. Janten hayu urang ngareuh-areuh deui hayu urang memulai hayu urang ajarkeun ka barudak urang katurunan urang bahasa Sunda. Pados tariasa nyarios Sunda nya. Ulah deui ka ical bahasa indung eta teh. Name kanu anu nemean mancon nemean ngadangukeun mah enggak ulah asa-asa di sabure poe nya di tel tombol loncengna supados aya notifikasi upami akinaraskeun hanca dongeng. Pados senyang kolong ngana waktu mah enggak urang ngamparkeun deui sama kabuitanna tuh sor bajigurna mah enggak ka parayun sadayana. Prung ah. Eka Wira masang kuda-kuda anyar, saterusna ngajorelat ke arah Pangeran Samagaha.
gigir dampal lengan katuhuna anu geus dieusi ku satengah tanaga jerona ngadius tarik ngarah kana beungna Pangeran Samagaha. Tapi Pangeran Samagaha rancinges manehna gancang ngalepkeun sirahna bari suku katuhuna muter ngababad kana bitisna Ekawira. Ekawira gancang ngajaul ka luhur bari salto dua dampal leungeunna sabari nyirorot diarahkeun ka arah taktak kenca katuhuna Pangeran Samagaha. Widura alias Pangeran Samagaha teu cicingeun kitu bae. Manehna langsung mapag dampal leungeun musuhna ku dua dampal leungeunna anu sarua geus dieusi ku tanaga jerona. Hiuk hiuk blak blak. Kadenge sora opat dampal leungeun diadu. Aya haseup ipis anu ngebul di antara papanggihna dua dampal leungeun. Pangeran Samagaha sukuna mebes kana taneuh sajroning memuncanganna. Sedengkeun Ekawira awakna kaclengkeun jauh ka tukang. Ekawira salto sababaraha kali sacan kadua sukuna nincak kana lemah. Karasa dadana rada ngejedud nyeri akibat tina bentrokan tanaga jero jeung Pangeran Samagaha. Benar ya, si bangsa teh lain ukur ngaran kosong Pangeran Samagaha teh. Aing kudu leuwih hati-hati kayak kieu mah. Gerentes hatena Ekawira bari tuluy masang deui kuda-kudana. Pangeran Samagaha ngangkat dua sukuna anu mebes tina taneuh. Ayo sia. Kerahkeun sakabeh pangabisaan jeung Ekawira. Teu burung ditadah ditandean ku kaula ya. Ekawira maju deui. Awakna ngeblesat langsung ngaluarkeun jurus-jurus simpenanana. Tapi Pangeran Samagaha ge lain jawara kamari sore manehna ngaluarkeun jurus-jurus andelan panglelar ti guruna nyaeta Nini Lampar alias Iblis Gunung Halimun. Dua jawara ngora teh galungan maniragot naker. Silih tenggel, silih kitik, silih jejak, silih banting binantingan, neangan kalemahan sewang-sewangan. Dua nana sarua lincahna sarua gesitna, ngan bae dina hal kakuatan badan sarta kakuatan tanaga jero, Pangeran Samagaha teh leuwih unggul ti Ekawira. Kabuktian, geus sababaraha kali bentrok tanaga jero Ekawira pasti anu nandangan akibat nu leuwih parna dibandingkeun lawana. Dua nana pigelang Ekawira geus katempo beureum lecet sarta bareuh akibat tina nakisan bae panarajangna Pangeran Samagaha. Sedengkeun Pangeran Samagahana beuki buringas. Lalaunan Pangeran Samagaha bisa ngadesek ka Ekawira. Ekawira anu loba kamundur kusabab terus-terusan didesek. Manehna terus-terusan ngajleng ka tukang beri cumcat cingcet. Rek nakis rada palaur kusabab dua pigelang leungeunna geus karasa nyanyautan. Di jurus anu katilupuluh hiji, Pangeran Samagaha teh ngawangun gerakan curug iblis nobros gunung. Hiji jurus andalan anu bahaya pikeun lawana. Kusabab, sakalina curugna Pangeran Samagaha naraja, bakal rubah jadi puluhan curug anu bakal ngahujanan sahujur badan musuhna. Gajlang dua curugna putbet langsung kawas hujan silantang ngahujanan kana sakujur badana Ekawira. Ekawira sakuat tanaga ngabendung merulna serangan Pangeran Samagaha. Ukur sababaraha kali panarajangna Pangeran Samagaha kasingkahan sarta katakis. Sedengkeun tilu serangan anu panderi mah henteu bisa katahan deui. Hiu kiu kiu. Tok tok tok. Aroh. Dada, leungeun sarta beuteungna Ekawira kahancap pisan ku curug iblisna Pangeran Samagaha. Untungna bae
tanaga jero eka wirah teh kawilang luhur, jadi kulitna sarta dagingna teu nepi bolong katobros ku curukna Pangeran Samagaha. Tapi sanajan kitu, tetep bae karasana mah nyeri sarta nyanyautan, karasa nyeri na taku, sarta katempo tapakna oge geuneuk jeung bareuh. Eka Wira ngadayag-dag ka tukang, tapi dan Samagaha nyusul tepus ku hiji tajungan kilat. Hiukut, cebrot, arah! Dada Eka Wira ditajong ku Pangeran Samagaha, awakna meceleng ka tukang, aya dua tumbakna, satrus lemah nangkarak bengkang. Karasa ku Eka Wira dina sela bibirna teh aya anu ngalai kental bari asin. Barang disusut si horeng mageti. Waduh. Aduh. Aing tato di jero ya. Tato di jero ya aduh. Aduh, panasan rada eungap ya kana napas ge. Kudu ngagunakeun pakarang lamun kaya kieu mah. Cuma si Samagaha lamun dilawan ku Lemor mah. Aing moal sanggup sia sigana ya. Aduh, gening si eta teh kuat kacida. Kumaha aing bisa ngarubuhkeunana? Duh guru, hapunten abdi. Tapi Pangeran Samagaha ngajeg nangtung temuru ka Eka Wira. Manehna masih salsep nungguan Eka Wira hudang deui. Kumaha aing ya, cabut ulah ya. Pakarang aing musuh masih can nyabut pakarang na era henteu aing duh. Ah paduli teuing ai eueuh nu lalajo yeuh. Serat bae Eka Wira teh nyabut keris pusakana, nyaeta keris pusaka panglebur setan warisan ti jenatna Kiai Malabar anu jadi guruna. Keris perak kurung ngempur cahayaan kabulen ku sinar bodas anu matak silo. Ngaluarkeun cocolek tarasi sia teh Eka Wira. Cek Widura alias Pangeran Samagaha bari nulak cangkeng kudua leungeunna. Kaluarkeun siapa karang anjeun Samagaha. Kuring apal anjeun teh makal pedang jagal nyawa. Walon Eka Wira bari nunjuk ku Krisna ka arah Pangeran Samagaha. Teu perlu deuleu. Teu perlu pedang jaga nyawa bikin ngarubuhkeun anjeun mah Eka Wira. Hayo rek maju mah, maju bae. Cek Pangeran Samagaha bari leungeun kencana gugupai ka Eka Wira, sedengkeun leungeun katuhuna masih nulak cangkeng. Anak nemean mancon, nemean ngadangukeun ulah hilap sareng ulah sasamangga di subscribe wae di toel tombol loncengna supados aya notifikasi upami akin raskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka sadayana nu parantos subscribe, like, komen oge nge-share. Urang sasarengan ngamule budaya seni dongeng Sunda kusaha di upami teu ku urang-urangna. Waluya dongeng Sunda, urang teraskeun dongengna. Somong siah Samagaha rasakeun ye hiya blesat. Eka Wira awakna ngeblesat nyampe ka hareupeun Pangeran Samagaha. Congo Krisna nyuruntul tarik rek niruk kana jantung na Widura. Angin tiis tina hawa keris teh miheulaan nepi kana dadana Pangeran Samagaha. Karasa ku Pangeran Samagaha hawa nu tiis kacida tepi kana tulang sarta ngebekukeun aliran getihna. Aduh, lain keris mane aya. Sakilat Pangeran Samagaha gancang ngagiwar ka kencap los keris ukur nojos angin. Siap wut keris teh ngagilek ka kenca saterusna mangga babad kana cangkengna Pangeran Samagaha. Pangeran Samagaha gancang ngamiringkeun badana ka handap bari sakaligus di handap manehna najongkeun sukuna ngarah kana leungeunna Eka Wira.
anu keur nyekel keris. Ekawira anu embung lamun krisna lepas lamun seug tepi ka leungeuna katajong ku musuhna. Gancang manehna ngangkat suku gencana pikeun mapag sukuna pangeran Samagaha. Hiu kudes dua pigelang suku teh bentrok. Pangeran Samagaha awakna tibanting kana lemah sedangkeun Ekawira awakna tepi ka ngoleweng jauh kabelah katuhu. Ekawira ngusapan suku kencana nu karasa nyanyautan sabab karasana kawasna jong batu anu kacida teu asa. Sedangkeun Pangeran Samagahana gancang ngagurinjal hudang sarta langsung ngawangun jurus curug iblis nobros bumi. Bari ngablesat ka arah Ekawira, puluhan serangan curug iblis murudul deui ngahujanan kana badana Ekawira. Tapi nah sakali ieu mah Ekawira teh henteu gimir sabab manehna nyekelan keris sakti panglebur setan. Ekawira gancang muterkeun kerisna di hareupeun dadana wut-wut-wut sinar bodas kokolebatan mapag serangan Pangeran Samagaha. Pangeran Samagaha gancang narik mulang seranganana sabab karasa angin tiis nerekab kana tulang-tulang leungeuna. Ekawira anu ningali kasempatan gancang ngagajleng maju bari ngagabadeun Krisna. Tapi Pangeran Samagaha ngadayak dageun awakna ka tukang plos sabetan keris poos. Tapi Ekawira tuluy nyerang deui bari mebeskeun atawa nojoskeun seseukeut keris ka handap. Anu diarah bujalna Pangeran Samagaha. Bari jeung ngagua keuas Pangeran Samagaha gancang ngagerentel di handap. Tapi sukuna Ekawira ge mata ngajejeg kana palangkakan Pangeran Samagaha. Pangeran Samagaha nahan kupigelang katuhuna hiuk tes. Suku jeung leungeun diadu. Ekawira ngajengkat mundur sabab sukuna kawasna jong patok beusi. Sedangkeun Pangeran Samagaha kaclengkeun aya kana satumahkeun. Duana nage narangtung deui. Ekawira ngejet-ngejetkeun sukuna. Sedangkeun Pangeran Samagaha ngepes-ngepeskeun leungeuna. Ekawira maju deui ku gerakan jongjolong noto. Krisna nyorocos lempeng rek nobros jajantungna musuhna. Tapi Pangeran Samagaha teu cileureun. Manehna gancang ngelok ka handap dongko bari dihandap manehna ngajojokeun leungeun katuhuna. Beureup katuhuna ngebius ka arah hulu angen Ekawira. Ekawira gancang ngagerentel dihandap. Los denggeulan musuh teh lewat di saluhureun badana. Bari jeung ngagerentel ngadeukeutan ka Pangeran Samagaha. Ekawira teh bari ngabebadkeun keris pusaka di leungeun katuhuna. Hiuk wut. Pangeran Samagaha nuker kabawa ku tanaga tenggelan leungeun katuhuna. Teu bisa deui nyingkahan babadan keris manehna masih sempet sakitu ge ngarempodkeun badana ka tukang. Hiuk bret. Aduh. Pangeran Samagaha ngagero reuwas. Sabab baju dipalbah dadana soeh kulitna katurih saeutik ku congo keris lawana. Sanajan ukur kagurat saeutik kulitna teh, tapi pangaruhna lumayan gede pikeun Widura mah. Sabab hawa tiis teh langsung nyaksrak tina tatu bared anu aya dina dadana. Hawa tiis anu nyecep kacida teh nyaobabkeun awakna ngarasa leuleus. Keris edan kunaon aing jadi leuleus kieu yeuh. Waduh bahaya yeuh. Serat Pangeran Samagaha ngudar pedang jagal nyawa anu meulit pageuh dina cangkengna. Pedang hurung ngempur ngebara nyae ka bulan ku sinar hideung. Pedang jagal nyawa ditempelkeun kana dadana Pangeran Samagaha anu bared. Dadak sakala hawa tiis musnah saharita. Awak Pangeran Samagaha jag-jag waringkas deui. Dipodaran sia ayeuna mah Ekawira sia teh. Rasakeun yeuh pedang jagal nyawa aing. Hiat!
Pangeran Samagaha maju, sinar hideung oleh batari. Eka Wira nyambut ku keris perakna, hiup blenrang, sinar bodas jeung sinar hideung awor pacampur pagalo jeung ngaburicakna kembang seuneu. Leungeun Eka Wira ngageter hebat, gancang manehna ngagajleng mundur sabeura lengkah. Padang jagal nyawa bener-bener pakarang hebat. Lain tandingan keris panglebur setan anu dicekel ku Eka Wira. Waduh, jagal nyawa teh bener-bener pakarang hebat ya pedang edan sugana. Kuatin henteu ye keris aing yang hareupanana. Kitu gerentesna Eka Wira. Kunaon sia teh Eka Wira? Kalau kau hulang-hulang sia mah gelut teh teu puguh. Kawas nu mikiran hutang sianya. Gelut lo baru nagraneg sia. Tahan yeuh. Hiya. Pangeran Samagaha ngagajleng luhur naker. Mentakeun jurus iblis ngaluluh gunung. Pedangna dua kali ngahembat ti arah luhur ngarah kana sirah Eka Wira. Eka Wira dua kali nakis ku Krisna, hiuk-hiuk, blendrang, blendrang, ter, celang, keris pang lebur setan teh meceleng lepas cina panyakal na Eka Wira. Kerkitu datang hiji tajongan suku katuh Pangeran Samagaha anuges diusi ku Aji Gelap Saketi. Hiuk, cedak, tajongan Pangeran Samagaha teh masih bisa katakis ku pigelang leungeun kencana Eka Wira. Awak Eka Wira teh meclang jauh aya kana tilu tumbakna. Karasa leungeun kencana ngadadak lumpuh teu bisa digerakkeun. Sanajan kitu, Eka Wira masih maksakeun pikeun nguniang hudang. Eka Wira ngarapal ajianana bibirna kunyam-kunyam mamatkeun jampe peureup katuhuna disiapkeun dina cangkengna. Ningali musuh narik ngeluarkeun kasaktianana, Pangeran Samagaha sering oak. Pedang jagal nyawa teh dibelitkeun deui kana cangkengna. Satuluyna Pangeran Samagaha ngawatek ajian andalanana. Nyaeta hiji ajian anu kasebutna Samagaha Iblis. Ieu teh hiji ajian andalanana. Iblis Gunung Halimun alias Iblis Pangindut Sukma anu geus diturunkeun atawa diwariskeun ka muridna nyaeta Pangeran Samagaha. Peureup katuhuna manco dihareup, dina hareupeun dada bibirna kunyam-kunyam mapatkeun ajianana. Lalaunan peureup katuhuna rubah jadi hideung bari ngeluunkeun haseup hideung bau menyan. Sedangkan tiara hareup Eka Wira geus ngadiuskeun ajian pamungkasna. Tenggelan layung meraikeun mega kaluar dina peureup katuhuna Eka Wira. Sinar koneng umyang kawas sinar layung ngaberasat meber nyampe ka arah Pangeran Samagaha. Sedangkan Pangeran Samagaha oge ngadiuskeun peureupna ka arah Eka Wira parasat. Sinar hideung anu dituturkeun ku haseup hideung bau menyan ngabarasa tarik mapag ajian layung meraikeun mega. Jeger gelegor bledug, taneuh inggeung kawas diamukul ini. Taneuh muncrat mancaura ka kebul mulek moekan eta patempatan. Sakadapan mah di etapa tempatan teh jadi poek ku kekebul. Ukur kadenge ting pletekna regang tangkal anu kahuru ku seuneu akibat tina kapetelan kedua ajian anu temragan di satengahing jalan. Lalaunan kekebul nyingrai kayaan cang deui kawas tadina. Katingali Eka Wira ngagoler di handapun hiji tangkal.
Bari sirah nate nyarande kana akar tangkal dina salabiwirna ngalay terus-terusan getih kental. Bari campur hideung getih nage. Sabagian baju jeung calanana sararweh rubah kerabek bari ngelunkeun haseup hideung. Sedengkeun di tempatna Pangeran Samagaha. Pangeran Samagaha masih ngajega nangtung. Ukur sapasang sukuna anu mebes ka jero taneuh semet bitisna. Lalaunan Pangeran Samagaha ngahanjatkeun dua sukuna. Sakadapan manehna ngatur jalan napas sarta jalan getihna. Sanggeus dirasa cukup. Widura alias Pangeran Samagaha neuteup kae kawira tuluy pok nyarita. Hei kawira, poye anjeun kudu nganuhunkeun ka kaula, heh? Sabab sakedeung deui ge anjeun teh bakal nepungan guru anjeun di alam barja. Salam di kaula kitu. Keur iblis neraka jeung guru anjeun. Modar sae kawira. Pangeran Samagaha ngawatak deui ajian Samagaha iblisna. Peureup katuhun anu ngempur ku sinar hideung teh diarahkeun kae kawira anu keur ngaleh-leh ngararasakeun kanyeri. Parasat sinar hideung bau menyan ajian Samagaha iblis Pangeran Samagaha ngabarasa tarik ka arah ekawira anu geus pasrah narima kana nasibna. Dina kayan kitu diarah belah wetan ngadadak aya sinar bodas nyacas anu ngabarasat mapas jalur sinar hideung ajian Samagaha iblis bogana Pangeran Samagaha. Saharita keneh hawa panas anu nyongkab sumebar di eta patempatan. Wuh ceger gelegar beledu sinar hideung katemrag pisan ku sinar bodas. Deui-deui pamirsa sadayana bumi teh inggeung leuwih rosa tibatan anu tadi. Kakabul mulak deui taneuh nyeblok meni jero bari mawur ka luhur. Tatangkalan ting dorok-dok panareunggas. Awakna Pangeran Samagaha katempo meceleng aya kana lima tumbakna. Tapi badana teu tatuparna ieu teh dilantarankeun ku sabab pangaruh tina hawa saktina. Pedang jagal nyawa. Sedangkan di arah wetan aya dua bayangan ngolebat muru ka arah Ekawira. Anu datang teh tayalian pamirsa mancomania Sanjaya Galunggung si jawara pedang dewa sarta Dewi Orai Mas anu kakarak tepi ka eta tempat. Sanjaya jeung Dewi Orai Mas gagancangan mariksa kayana Ekawira anu katempona tatuparna. Dewi, punten pangnulunganken sobat akang Ekawiranya pangubarankeun tatuna. Akang rek nyangkalakeula si Widura bisi kaburu mabur. Cek Sanjaya nyarita menta tulung ka Dewi Orai Mas. Dewi Orai Mas unggeuk, sumuhun Kang, keun urang ubaranku Dewi. Akang sing atos-atosnya. Walon Dewi Orai Mas bari imut kareut naker ka Sanjaya. Dina kaayaan kitu, jorelat jeleng. Ti jajalaneun belah kaler datang saurang wanoja. Hiji awewe tengah tubuh pamirsa di samping jangkung di kabaya beureum leungeun kencana ngelek boboko leungeun katuhuna nyakalan nyiru anu disuhun dina sirahna. Teuh nyada kalakah gerelut wae geuning deuh. Yeuh ulah gerelut wae yeuh jajan heula jajan yeuh ibi nyanak awu ganeut keneh yeuh bari jeung kuku rawu taharaneut keneh yeuh. Yeuh yeuh urap jagongna gera-gera sok rek dianjukan atuh mangga. Bari atuh eta tah traktirkeun mancomania karunya arolohok hararok cai ciprui pokona mah lah pohara pamirsa. Si oreng mah aya nyi iteung dongkap bari dagang awug jeung kuku rawu.
Kudongkap na tukang abu, urang cekapkeun heula dongeng na dugi ka dieu nya. Enjing, urang teraskeun deui, mugia teu aya halangan harungan. Ieu teh nuju wengi aki teu sempet medar kumargi hujan ageung, teras pareum listrikna dugi ka bieu malah mah dugi ka sonten. Terasna banjir di pamirsa, kebanjiran deui wae ya. Dongkap banjir deui tapi teu surut ayeuna mah. Janten hapunten bae. Upami aya wagelan mah nya kumaha da teu aya sinyal, teu aya listrik bari kabanjiran nya. Nyuhunkeun doana we supados teu aya halangan harungan deui, supados cuacana teu ekstrim wae nya. Palalaur puguh hage teh ieu tos kamari gempa susul menyusul aya meureun tilu dintena teras-terasan. Ayeuna dongkap banjir. Jantannya mugia welah saparantosna erep banjir saat mah daya naon-naon deui. Hatur nuhun ka sadayana pamirsa mancumania anu parantos satya manco satya ngadangkeun nya. Mugia wae urang tetep tiasa silaturahmi sanaos bari jeung anukur liwat udara. Mugia silaturahmi urang ieu ge aya dina hari dana Allah taala. Amin ya robbal alamin. Tetap di pamalinan kesehatan oge kabagjaan kebarokahan jodona rezekina nya dilancarkeun sagala rupina. Amin ya robbal alamin. Urang absen heula saha nu kamari parantos hadir di bagian anu ka-80 nya. Hilap kita can ngabsen. Aya Kang Muhammad Nur Cahya ti Surade aya anu enggal ya, Teh Iin Lestari. Di mana Teh Iin? Sebatkeun nya. Teh Iin Lestari cenah ngiring manco mangga. Sakai Maulana, di mana dieu? Bapak Wasiman. Teh Kang Indra Sutiawan ya. Kang Ajat Sudrajat di Bogor nya, Kang Dolpai Simandiri di Korea, Kang Ugan Gunawan di Cimindi, kamera wedding official asli Garut mung nuju linggih di Cileungsi saun. VIP saun Kang Dara aya Jargan Zara oge hadir. Kang Wartono Sanukri teh ti Riau nya aya deui. Teis Yuliani ti Jeddah di Jeddah atau di Dubai. Kang Komar de anu ti Sumedang teh Kang Ujang Munawar terus Kang Asep Suparman SIPMM. Kang Din Baharudin di Majalengka, Kang Yaya Subrata ti Tangerang, Ka Teteh Rahmawatina oge hadir. Kang Dadang Sudrajat ti Antapani Bandung teh Teteh Irma Rahmawati tadi parantos datang Sodikin, Kang datang Sodikin. Kang Odang Syarif Nyi Iteung di Bekasi. Bah Rahmat di mana Bah Rahmat teh? Tas Watasik di Limus Nunggalnya. Tenji di Paneglang Kang Omen Cileungsi Teteh Lia ayo ulan dari Bawek Surya Surya. Munggaran manco saurna. Mangga. Aya Coki Matador Kang Coki nya. Kang Coki mati Bekasi pami telepat mah. Di Kabupaten Bekasi. Kang Ahmad Pepen. Kang Dadan Rumandi, Kang Undaka Penyawangan, Jakarta. Kang Dudung Ancol, Kang Andri Azwar Johansah, terus Kang Nana Sutisna di Tomang. Kang Dudi Wiguna, Kang Agus Sudrajat di Bandung, Yogi si Jetut Giriwil, Purwakarta ya mah. Kang Agus Setiawan, ya terus Kang Nugraha Bewo, kayak Teteh Nuraini Silvina Dewi di Bali. Kang Ade Soekarna di Bandung, Kang Asep Suherman di Bekasi, Kang Ali Alun. Oke, Kang Ali Alun teh di Bandar Gebang pami telepatnya. Aya Teteh Amu R Entin Kartini di Bandung. Atuh nuhun. Kang Setia Budi di Tasikmalaya, Kang Dedi Johandi di Garut. Teteh Tami Malihat di Ciamis, Kang Agus Sumantri di Garut. Kang Didin Darmawan di Hilap Akina di mananya. Teteh Linda Imut di Bandung. Kang Raja Ali Rahman oge di mana? Di Bandung kenanya. Kang Prabu Arjuna, Teteh Intan Ramadhani, Prabu Arjuna di Banjar, Teteh Intan Ramadhani di Garut. Teh Kang Etobri di Pasuruan, Teteh Yulina Belia di Tasikmalaya, Abah Mus
Dani Sujata, Teteh Lesti Multijayanti, ya, Teteh Yati Cantik, Ayah Kang Ari Sutrisna, oke Kang Hendi Rustandi, ya, Ciamis Garut, Kang Ade Goler, Teteh Lela Sukaisih, Purwakarta, ya, Kang Ahmad Syam, Motras di Bandung Barat, Kang Ahmad Syam, Kang Bagus Budianto, oke Ayah hadir seorang, Teteh Wiwin Wiwin di Subang, Taiwan, Teteh Elhatman 143, Teteh Rokaya Cianjur, Makahnya Kang Asep Rahmat, Teteh Mutiawan Andramo di Dubai, Teteh Anita Parel, Tas Teddy Rahmat, Kang Agus Liga Laksana, Tas Gun Elvio, Ayah Jam-Jam Nurjaman, Kang Edi Wuwut Majalengka, Ayah Kang Rahmat Hidayat, Sakitu Nukapi Hatur, Akinamit Munur Hela, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Permios Caga Hancak.